Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, di mana wae ayana tepang dangu deunya sareng aki. Di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda ti kanal YouTube Tepas Sunda. Urang ngareueuh deui neraskeun hanca anu katunda dina jejer lalakon Satria Langlang Jagat anu ayeuna teh dugi ka bagian 76. Kumaha lalakon Satria Langlang Jagat satrasna urang Bandungan wae sakedap deui sasarengan. Daramang pamirsa sadayana, alhamdulillahnya upami nuju daramang mah mugi-mugi wae sadayana dipaparinan kasehatan. Lahirna sinarang batina dijembarkeun manahna ugi digambilkeun rizkina sarta ditebihkeun tina balaina. Amin ya robbal alamin. Kangen numean bisan manco, numean bisan ngadangukeun ieu dongeng mangga ulah sa-asanya. Kantun di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Anu palai gabung kantun klik bae gabung dina syaratan gabung di handapeun tamat digigireun subscribe nya. Hatur nuhun kasadayan perantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki. Oge bilih aya sasieureun sabanjireun anu palai nyawer saurna aki ka mana nyawerna mangga tiasa ka tombol eceng nya, gambar lope, gambar eceng di handapeun ieu video, di scroll ka palih kenca tanda pika katuhu nya di najajaran suka tidak suka playlist download sareng sajabana. Aya dinya gambar eceng aya seratan terima kasih, klik bae antun milih bade nyawer sakumaha aya nominalna nya. Hatur nuhun pamirsa sadaya ka sadaya rojonganana doana urang sajabina deui. Urang keur ieu deui dongengna urang amparkeun deui sama kabuitanana sora atuh bajigur sareng kulub huyeuna mangga kaparayun sadayana. Prung Jadi anjeun teh hayang apal karena kekuatan eta jubah. Cek Nyai congkel nyawa ka Sanjaya. Nyan ini mangga tu pedar naon kahebatan eta jubah karamate. Walon Sanjaya. Kahebatan eta jubah teh bisa nyiptakeun hayalan jadi kenyataan. Maksudna? Maksudna teh kumaha nini? Cek Sanjaya bari ngadeukeut sabab beuki kataji. Jalma anu make eta jubah bakal mibanda kakuatan indra anu katujuh, kakuatan anu bisa ngahadirkeun nu aya dina pipikiranana, anu tadina eueuh bisa jadi aya, anu tadina aya bisa jadi eueuh. Oh gitu nyanya, contohna kumaha nini? Misalnya wae hidup teh make eta jubah Sanjaya, sarta ngabayangkeun lamun lawan hidup teh sirahna ngadadak buntung. Sakadapan ye lawan hidup teh sirahna bakal bener-bener buntung. Ngagelenceng tepu puguh bari taya anu noel atawa taya anu mencit beheng na. Tuluy misalna deui hidup teh ngabayangkeun batu itu tuh anu aya di hareup saung ngadadak belah. Sanajan hidup teh teu ngucap satan denoel kena eta batu,
eta batu teh bakal berlaku sorangan sanjaya. Jadi dua, jadi lima, jadi sepuluh, atau seratus belahna. Eta mah gumantung kena sawangan hidup. Hebat tentunya. Hebat pisan gening eta jubah ten ini. Cik Sanjaya manena bagi kataji ku eta jubah. Nah namun kehebat matuh wal jadi rebutan para jawara jeng para pangagung. Walaun sini ni deh. Prabu Indra Bayu menangkan eta jubah tesanggesna. Tetapak di Gunung Wijaya Kusuma. Tempat asalnya tubuhan kembang Wijaya Kusuma. Namun hidup maka eta jubah. Tului senah ngalamunkan ngajodok jeng saurang wanoja gelis kawas widadari. Nyamuali lagi anjun teh bakal panggi setengah jodoh jeng eta awewe gelis. Jadi jalma anu make eta jubah teh kudu jalma anu bersih hatena. Bersih oge pipikiranana sata bersih sawangan jeng hayalan katut lamunana. Sawab lawan jalma anu teu bersih hate jeung pikiran atuh bisa ngadatangkeun musibah gede yeuh pikeun walarea. Bayangkeun bae lawan jalma cenah nu make eta jubah. Tuluy ngabayangkeun jalma-jalma baruntung sirahna. Apanan bisa-bisa jalma sapulo Jawa kabeh aruweuh sirahan. Kusabab eta ukur jalma anu mibanda jiwa bersih. Anu pantes pikeun mibanda sarta make eta jubah karamat. Tugas di karuhun kaula ngajaga eta jubah tina jalma-jalma anu boga niat rek maling eta jubah. Gara-gara sungutna si Adipati Sangkar Bumi anu ngocomblang ngacaprak ka mamana ngupahan jalma-jalma bayaran bikin neangan eta jubah. Kiwari mah jadi loba pisan maling anu neneangan eta jubah. Sanjaya unggut-unggutan tuluy ngahuleng neuleuman katerangan Nyai Congkel Nyawa. Teu karasa wanci teh geus poek. Wanci hareum beungeut geus lewat. Sakedeung deui ge bakal poek pisan, da wanci peuting geus datang. Sinini kaluar sakedeung di jero saung. Teu lila manehna balik deui bari mawa batok kalapa anu dieusi ku geutah tangkal damar. Sinini nyoehkeun kain beubeurna saeutik tuluy diasupkeun saware kana batok anu dieusi ku geutah damar. Saterusna Nyai Congkel Nyawa nyakal tungtung kain ku curuk jeung jempolna. Gur seuneung ngadadak hurung. Tungtung kain teh kabeuleum. Kaayaan di jero saung jadi caang, batok teh minangka lampu cempor. Disimpen di tengah-tengah palupu. Rupana bae obrolanana Sanjaya jeung Nyai Congkel Nyawa teh aya anu ngadedengekeun. Aya maling, cek Nyai Congkel Nyawa ngarewos lalaunan ka Sanjaya. Sanjaya curinghak tuluy ngadedengekeun bari ngadengdekeun ceulina.
kau langat dengan keketegan jantung nak. Lah anjen oge ngerasa kena nasan jaya. Enten ini? Ah, bodoh ah. Bodoh anjen mah. Sini ini sangenahna we. Kuring mah ngadenge oge aliran getih anu ngalir di sakujur badana. Hebat. Atuh, hebat eta mah. Anjeun tapi kawisa ngadenge aliran getih dina jero urat-uratna. Hebat pisan. Tapi sigana aliran getih nini ieu mah. Malagu kacau hari kitu mah. Nanya we kadenge da kaula mah deukeut pisan. Tah. Sora jantungna beuki ngadeukeutan. Sanjaya ngalengkah rek kaluar ti jero saung tapi ku sinini gancang dihulag. Tuluy ngarewos sinini lalaunan. Anjep wae. Urang pura-pura teu apal we ka manehna. Urang ngobrol ngeunaan hal anu sejen wae. Sanjaya unggeuk tandaning satuju. Tuluy pok nyarita deui. Jadi saha ngaran asli nini anu sabenerna teh? Tanya Sanjaya. Ngaran kaula sawaktu keur ngora. Heuh beul keur memejehna geulis keur geulisna wakana mah. Nyaeta Sendang Katon. Walon Nyai Congkel Nyawa. Nah, itu diganti jadi Congkel Nyawa ini. Ih, meh serem. Meh pikasianan. Pagawean kaulah wahula tukang nyongkelan nyawa jama. Jama-jama nurek maling jubah karamat. Jadi, weh, tapi kaayona katelah. Nyai Congkel Nyawa. Nah ayeuna Nyai masih sanggup nyongkelan nyawa batur? Hanya sanggup we Sanjaya, namun aya jawa anu macem-macem satare ngaganggu. Kana makomna Prabu Indrabayu. Pasti ku kaula bakal dicongkel nyawana. Kau laki kieu masih sanggup nyongkel 10 nyawa jalma. Ku sakali nyongkel mah. Geus nyarita kitu Nyai Congkel Nyawa ngarewos ka Sanjaya. Tah, paling rewek deukeut Sanjaya. Ayeuna mah geus aya hareupeun panto. Sanjaya ukur ngareret ku juru panona ka arah lawang saung. Sanjaya harita tetap tenang, tuluy pok nyarita deui. Tuluy pagawean ini ayeuna naon? Cetang tuh, kadang kaula teh jadi paraji ngurusan nu anu rek lahiran jeung orok. Kadang oge jadi tukang masak lamun aya jalma anu hajatan. Kadang oge caritaan Nyai Congkel Nyawa ngadadak eureun sapasang panon neuteup ka arah panto saung. Sanjaya jadi milu malik neuteup ka arah panto. Kebeg jejantung Sanjaya karasa kawas rek coplok bakat kureuwas. Sabab dina lawang teh harita nagog hiji maung lodaya anu kacina badagna. Panona burahai beureum sirahna turun kawas anu siap pikeun ngagabruk ka Nyai Congkel Nyawa. Tenang, tenang, tenang wae. Cek Nyai Congkel Nyawa awakna mah katepungna getar tapi bahamna gancang kunyam-kunyam mapatkeun jampena. Sanjaya taki-taki panona neuteup kana panon maung anu beureum. Sanjaya boga keyakinan lamun eta maung teh lain maung samanea. Tapi maung kajajaden
Jalmaan hiji jalma anu boga ilmu siluman. Si maung kadenge ngekeur meni tarik. Sungutna calangap nembongkeun sihungna nurang geteng sarareukeut. Nyai congkel nyawa terus maca jang jauhkan pangnyinglarna. Maung gegerem sorana kawas rek ngaruntuhkeun tihang-tihang saung anu geus sarareyot. Bari ngegaur tarik maung tengah gejlang nubruk karah nyai congkel nyawa. Sanjaya tecicingen, dampal lengan katuhna ngolebat nepak tarik kana punuk maung. Hiu, jebrod! Blug, maung deh rubah jirimna. Rubah jirim maung janggelek jadi seorang jalma make baju sing sarua hideung. Eta jalma teh labuh nindihan pisan kana awakna nyai congkel nyawa. Nyai congkel nyawa langsung ngajejekeun sukuna kana beuteung jalma anu nindihanana. Bledag kalayang, brug. Eoh. Awak si lalaki baju hideung teh nubruk kana tihang saung palebah panto tepi ka potong. Tihang dina awi teh potong saharita saung jadi rada dengdek belah hareupna. Si lalaki diuk dihanap. Bari sanggeunahna we ngalonjorkeun dua sukuna ka hareup. Hanya duduk sih aki-aki kasauran tujuh mulut. Sana kering. Jadi anjeun anu jadi maung bieu teh. Cek nyai congkel nyawa panona molotot ka si lalaki. Iya, nyai. Kula. Walon jalma anu disebut sono keling ku nyai congkel nyawa. Eta laki teh saumuran jeung nyai congkel nyawa. Bukna oge sarua geus barodas kabeh. Kulitna geus karijut, pipina geus kemong. Bari teneh kana buntung nanahaon atuh ari nyane sono keling. Awas ya. Namun deui-deui anjeun coba-coba nyium kula ku saranaon bae ge dicongkel sih nyawa anjeun ku kula. Aduh dah kula teh teu kuat sono senang. Geus lila apanan urang teh injeun papanggih teh. Sana-sana tujuh mulut sih. Dasar aki-aki purunyus. Saha manehna teh nini? Tanya Sanjaya. Jalma edan kasawelan. Walon nyai congkel nyawa, ngawalon sanggeunahna. Ret nyai congkel nyawa ka Sanjaya, ret deui ka Ki Sono Keling anu masih ngahunjar lambar. Kurat teh, bener-bener, rono pisan ka anjeun nyai. Kandeng sia Sono Keling. Nah itu era kita nyarita kita diharapun budak ngorak. Ngenceng, iya ngenceng. Nah masih ngorak aja nanti tau ke sebuah tanah. Har, nah budak ngorak hungkul kita. Anu menang boga rasa kasono teh. Yang lain kita tapi terpantas dulu. Kepantes weh, ada geus bangkotan masih nyarita kawas kitu mah. Sanjaya aya nama maklum saha sabenerna Ki Sono Keling, sarta aya hubungan naon di antara nyai congkel nyawa jeung eta aki-aki. Nya, akhirna mah Sanjaya teh ukur seuri. Nyari teu meunang ngomong sono, atuh teu kunaon-naon. Kula teyo ngahaja nyeneangan anjin te nyai. Sabab batilasan tempat anjin digamahan kulo bajal ma. Geus aya tilu mayit anu ngajoprak di ditu teh. Sedengkeun aya dua urang nonoman nyaeta saurang wanoja jeung saurang deui majajaka. Harita teh masih tarung ngadu jajaten di ditu. Saha maranehna teh? Teu apal kula ge. Kula teu milu campur ka urusan maranehna. Dia kula mah langsung we indit.
tapi kenyataan anjing nyai. Kasih nama maranehna tetararung kulantaran urusan gubah karamat. Heh, aing mah tambah riweuh we ye urusan teh. Sanjaya, kau lah kudu gegancangan ka patilasan heula. Dua jelma anu keur sarung kudu gancang diusir sarta diberi pelajaran sangkan kapok. Tulah sangeunah na nincahkan patilasan tarate dewa. Cek Nyai Congkel Jagat. Cek Nyai Congkel Nyawang. Kuring milu nini kakara ke Sanjaya balem sini geus ngiles. Ngadadak leungit ti jero saung Sanjaya atuh ngagebeg bari culang cileung. Sanjaya teu sempet ningali ka mana kolebatna sini ukur aya angina we anu karasa nebak. Sedengkeun Ki Sono Keling masih aya di dinya masih diuk nyang hunjar lambar. Bener ceuk Ki Sono Keling. Di patilasan teh aya tilu mayit anu tayalian mayitna cakar maung, julung boyo jeung dampal geti. Sedengkeun dua urang nonoman mah eueuh teu katempo di eta tempat. Nyai Congkel Nyawa mariksa sabeureureun eta patempatan tapi si Jajaka jeung Wanoja anu disebutkeun keur tarung ku Ki Sino Ki Sono Keling henteu kapanggih. Kamana Jajaka jeung Wanojana ye teh? Wawo amaranehna teh ukur ngadon sasenongan di dieu. Be. Dikepruk sia sirahna ku aing lamun tepi ka kapanggih. Ngotoran tempat suci sah. Kakalah. Kalah ka difah kebobogohan kurang ajar. Gerendeng Nyai Congkel Nyawa bari terus mariksa. Nyai Congkel Nyawa ngurilingan eta patempatan kabeh tempat anu kira-kira suni dipariksa. Tapi weleh Jajaka sarta Wanoja anu dicaritakeun ku Ki Sono Keling teh henteu kapanggih. Bulan nembongan sanajan ukur sapotong tapi cukup cahayana pikeun nyaangan patempatan patilasan tarate dewa. Cukup pikeun Nyai Congkel Nyawa. Kukurilingan madiksa di eta tempat sarta akhirna mah Nyai Congkel Nyawa teh nyampeurkeun mayit anu tinggal oler. Hiji-hiji mayit teh digusuran pikeun dipiceun ka jungkrang anu tepati jauh ti patilasan tarate dewa. Bari terus ngagusuran mayit Nyai Congkel Nyawa ngagerendeng sorangan. Jalma-jalma bodoh, sesuruh kujur merebutkan barangan can karuhan wisa kapi milik. Lamun bekilo wajib jalma-jalma bodoh tangtuna ya pegawaian aing terus ramuahan. Ngagusuran mayit, micenan mayit, sata ngarubah maranehna jadi mayit. Huh. Pagawean anu matak bosan pikeun aing. Padahal aing teh da teu boga cita-cita jadi tukang ngurusan mayit. Rengse miceun mayit, Nyai Congkel Nyawa kasarean di patilasan bakat tingku cape ngagusuran tilu mayit bulak-balik teureun-eureun. Teuli lagi kadenge kerek namani nyegrek. Sarena siga nama pulas pisan. Sabener nama Sanjaya teh bisa tepi ka patilasan tarate dewa samemeh Nyai Congkel Nyawa sare. Tapi sigana bae Sanjaya jadi boga urusan anu sejen jeung Ki Sono Keling. Ki Sono Keling ngarasa heran ka Sanjaya sabab ilmu siluman maungna gampang pisan dibuyarkeun ku si Jajaka. Dan saukur ditepak punduk namanya langsung rubah ka wujud aslina. Padahal mah salila ieu
teu gampang pikeun ngabujarkeun ilmu siluman maung teh. Manehna can pernah ngalaman. Wujudna dirubah balik deui ka asalna ku lawan-lawanna. Nyai congkel nyawa bae ge can apaleun lamun maung lodaya nu bieu teh jelmaana ki sono keling. Tapi si jejaka anu kakarak tepung harita langsung apal sata bisa ngarubah wujud maung kajajaden kana wujud aslina ki sono keling. Kurang ngerasa heran kanjeng jajaka, nah kanjeng tegening bisa apa ramun wujud maung tadi teh wujud memelihan di diri kaula. Nah di mana kanjeng bisa apa na? Ceki sono keling bari netep ka Sanjaya. Kuring bisa apal tina mata si maung ki, sabab mata maung deh ngempur bari jeung beureum. Tandaning eta maung maung kajajaden, perubahan wujud di saurang jalma. Walon Sanjaya nerangkeun saayana. Hebat. Tuluyan yang segening bisa ngarubah wujud eta maung jadi wujud asli kaula. Ngan syukur ku sakali tepak. Sakanya hukula mah jalma anu mibanda ilmu samudal kitu. Nya katalah nate jurus tapal lebur. Ukur seorang tokoh kolot. Anu katalah na eyang soratan parupa. Kuring muridna yang surat tanpa rupa, Ki Sono Keling. Oh, kucan. Ki Sono Keling katampura was, panonan netep ke jawara pedang dewa beri mancarkan rasa heran sarta kataji. Wah, antas adik itu mah. Jadi hidupnya muridna surat tanpa rupa. Leres, Ki. Pantas, pantas pisan. Nah, kiwano ka guru kuring? Kula apa ka guru anjeun teh? Guru anjeun jalma bagus, sarta jalma bener. Anjeunna apa lamun kula mibanda ilmu siluman maung? Tapi teu pernah anjeunna ngaganggu ka kula. Ngan wae kula teu pernah ningali guru anjeun nepak tonggong hiji buaya anu nyatana mah jelmaan si Sigomukti batur Sabaguron heubeul kaula. Di harita kula teh ngarasa seber sarta sieun lamun papanggih jeung guru anjeun Sanjaya. Sawaktu kula keur ngarubah wujud jadi maung. Mun ti jauh rentang-rentang cenah ningali guru anjeun kula masuk langsung we ngabecir nyumput. Ceki sono keling. Manehna ngabayangkeun kasieunna lamun panggih jeung eyang soratan parupa. Ki Sono Keling teh ngagunakeun ilmu siluman maungna ngan saukur pikeun nyingsieunan lawan-lawanna. Jarang pisan dipake pikeun nanda sabatur lamun teu kapaksa paksa teuing mah. Saha ngaran hidup teh murid soratan parupa? Tanya Ki Sono Keling. Ngaran kuring mah Sanjaya Galunggung Ki. Walon Sanjaya. Sanjaya Galunggung. Kuda teu pernah ngadengi ngaran hidup Sanjaya. Tokoh-tokoh dunia pasilatan remen ngobrolkeun hidup. Mun teu salah hidup teh anu katelahna jawara pedang dewa. Lereski.
Lamun gitu, hidup oge anu remen ngubaran jalma-jalma tatu, kena ku wisa atawa racun sarta ngaleupaskeun jalma anu kena ku kutuk. Mun teu salah mah ngagunakeun pakarang pusaka mangrupa kujang tina emasnya. Ah, kuring mah ukur ikhtiar aki. Anu nyageurkeun mah anging Gusti anu maha welas asih. Mung bae panginten kaleresan ikhtiar kuring teh dijabah ku mantena. Hidup bener-bener ngawaris jiwana soratan parupa sanggaya. Pun guru anu ngadidik abdi sapertos kitu ki. Nya. Memang pantes hidup ngawaris sakabeh ilmu na soratan parupa. Sanggaya naha kula meunang menta tulung ka hidup. Perkawis naon ki? Kieu. Kula teh boga alo, tah si alo eta teh boga anak. Nyamareun mah eta budak teh incu kaula. Leres ki? Incu kula eta teh ayeuna teh keur gering. Manehna tatu kena ku racun sawaktu adu hareupan jeung saurang jalma sasap anggota komplotan naga hideung. Eta racun terus ngagorogotan awakna, kula geus nyoba ngubaran tapi teu cager. Saangaran anggota naga hideung anu bentrok jeung incu aki teh ki? Tanya Sanjaya. Ngarana teh Rangka Cula. Manehna bener-bener jalma jahat. Sabenerna kuring ge keur ngudag-ngudag eta jalma ki. Oh kitu ya. Oh kisono keling katempo reuas. Kabeneranna tuh Sanjaya. Hidup bisa nanyakeun ka incu kula. Kamana lumpatna si Rangka Cula? Nyaki. Hayu atuh urang ka tempatna incu aki. Geus sapuk kitu mah Sanjaya jeung Kisono Keling teh lumampah nuju ka tempatna incuna Kisono Keling. Dina kayaan gitu jore lacle di hareupeun Kisono Keling jeung Sanjaya aya jalma anu datang megatan. Eta jalma teh saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko. Sedangkan lengan katuhunan nyaklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Hup. Aki, kasepnya. Hehehe. Ulah waka kamamana iya. Sate acan jajan abu gebi. Sok jarajan heula mumpung iya hanet keneh raos amis gurih kareut matak dedeyun. Pokona mah abu gebi mah. Hehehe. Sok mangga meh jarak jag lumampahna. Pohar apa miarsanya? Kunoro jalna wisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Lalampahan Sanjaya dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian K76. Cak urang teundeun dihandeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tuna dihanjuang siang geusan alaeun. Urang sampeur deui di bagian anu salajengna. Sakitulah dongengna akina bade maosan heula pamirsa kana paéran utos lebet di bagian anu kamari. Aya saha wae urang buka aya Kang Komar deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun rampes mugi aki oge manco mani adara mangsa dayana sumedang aya ki sumuhun. Mangga dilajeng ki purung purung mangga. Kang Dopik Abadi kircon alhamdulillah manco teras sarehat sadayana amin. Kang Anjar Wibawa eleuh kabrujol tukang awu pamirsa. Bertos biasanya. Aya asaha deui aya aki pantun ti KBB. Puyuh ngungkung luhur gunung cangkurileng di sarada. Hayu urang dararukung nu mitineng dongeng Sunda. Puyuh ngungkung nyabrang rawa. Malegarna dina situ. Hayu dukung pedang dewa gelarana makin seru. Puyuh ngungkung manuk camar aya sero lalumpatan. Abdi ngadukung Kang Komar anu ngaheroan mantan. Menta pelet na Kang Komar kaki pantun ye didukung cenah.
Puyuh ngungkung naga lagar, melesat manuk manintin, hayu dukung aki dagar, mugi sehat lahir batin. Amin, amin. Waluya pangarsa aki waluya tepasuna. Waluya atur nuhun aki pantun. Pantuna anu sae pisannya teh Dini Martini soreang ngacungki sumuhun Kang Warsatuti Sutisna di soreang saminya. Manco Kang Badaria Kemuning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kidamang alhamdulillah. Waalaikumsalam aki sehatnya. Badaria Kemuning mancur das alhamdulillah. Teh Saradil itu wisat yang ada ngukeun kitu oge Kang Prabu Arjuna. Tipalihan Banjarnya Kang Agus Somanti pilihan Garut meneko manco waluya Sunda waluya kis Sunda Perung. Sadrasna teh Linda Imut di Bandungna oge teh Intan Ramadani oge generasi hanca di Garutna teteh Tami melihat hadir manco di Sanjaya pilihan Ciamis. Kang Setia Budi manco bari ngopi headed kis Sumun teh Yulinda Belia oge manco Kakang Sanjaya Kiku Kang Tajudin Pijit manco teras kis Sumun. Kang Beni Hendarman di Cibubur Cimahi manco deui waluya atuh nuhun. Teh Nureni Silvina Dewi alhamdulillah di Beis Bali manco teras atuh nuhun. Kang Ade Sukarna oge hadir ki mantap atuh nuhun. Mbah Agus Setiawan. Waalaikumsalam rampes aki siap sadia manco sanaos talatu ege. Waluya dongeng Sunda Prung ah Prung atuh nuhun. Amin. Tegap sauna Kang Lesmana Maulana nya oge Kang Rastim Hazim Sampurasun Rambes agehana wuk nabi pohara cager waluya sadayana manco mania waluya ki Sunda mugi aki sakeluarga sehat berkah selamat sapapaos amin amin ya robbal alamin. Aya Kang Asep Saipuloh ti PR Cimahi nya manco trasona Kang Cecep Muhammad oge hadir ki punten nembe gugah. Aya Kang Jaya Sumpena Jakarta Timur manco tras waalaikumsalam rampes mugi aki sakula sinarang manco mania aya dina kabil jangan sehat walafiat dicurigan rezekina nu halal sareng barokah amin ya robbal alamin. Barokah waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya hatur nuhun. Kang Asep Rahmat manco ki sumuhun aya carga we rampes ti karamo manco di haturan damang aki mugi ya waluya amin. Assalamualaikum waalaikumsalam ki Asep Sepuluh Cibuntu hadir manco anupis dongeng nasumun sami-sami. Kang Etobri, Pasuruan manco teras aki sumuhun atur nuhun Kang Etobri. Nusatia nyarengan dongeng akinya. Kang Udah Kamanyawangan oge kitu deui. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rampes barokallah. Amin. Aya Teh Wiwin binti Subang Taiwan. Waalaikumsalam. Manco atur nuhun wilujeng wengi. Wilujeng wengi sami-sami. Asep Karmana. Ah mantap pokona mah ki boboro bosen carita nage dateng ngabosenkeun ieu mah. Aslina pendongengna sareng pangarangna terutama hebat pisan ngadamel ieu alur carios. Teu monoton jadi teu membosankan. Coba tuh geura bandingkeun jeung dongeng Sirawing. Ngadon pabaliut teu puguh hapunten sanes ngarendahkeun dongeng tertentu mung ieu mah sebagai gambaran we kangge pangarang ngarah teu ciga kitu. Oh, say sadayana ge nya. Mugi-mugi sadayana dongeng Sunda tiasa janten naonnya. Panggugah nya kana sadaya pengarang supados getol deui ngararang dongengna. Supados rame apananya dongeng Sunda teh sapertos kapungkur jaman nuju di radio mani rame nya unggal stasiun radio ngaye dongeng Sunda nya. Hatur nuhun Kang Asep Karmana tina naon teh pangrojong nanya mugi waluya sadayana. Aya si Balaganona teh alhamdulillah kuningan handapun cermai hadir ngiring manco dongeng. Hatur nuhun Mamah Andri Maulana Karawang alhamdulillah hadir ki manco selalu waluya kanggo pendongeng oge pendengar. Hatur nuhun Kang Ade Goler hadir ki aki Cibarusah Sindang Mulia Indah. Hatur nuhun Teh Anita Parel oge Kang Paridemit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadir Satya Manco ki anupi sami-sami. Teh Isyuliani hadir manco Kang Rahmat Hidayat oge manco tah sakina sing sehat. Amin. Kang Asep Suherman di Bekasi hadir manco. Mugia akina aya dina kawilian sinareng kawaluyan. Amin. Kang Muhammad Bardan Sumedang hadir bareng kopi jeung rokok di pos. Hatur nuhun. Kang Wawan Setiawan lagi hadir manco ki hatur nuhun dongeng mugi aki sakeluarga sehat walafiat aya dina kabarokahan amin. Kang Dudi Wiguna manco ki Kang Aden Jalu lagi hadir teras di Pandeglangna Kang Kamal Emen oge nya. Hayu ah urang ngadongkeun suantenna Abah mangga hatur nuhun.
Ayah Kang Dimas RRK, Dimas RRK di Garut, waalaikumsalam, siap mancoki, salam-salam naki kapara kanca-kanca nunuju begadang. Kau Jo sarang Kang Komeng, oge sarang Kang Amir, nitip bisarwiti ki ah, atur nuhun ki, sami-sami. Mugi nuju ada repongnya. Tete Rokaya, alhamdulillah Cianjur Makassar hadir manco atur nuhun, sami-sami. Kang Anang Brahma, waalaikumsalam ki, rampe sabdi nalika ngadangu iya dongeng, bagian 75 jam hiji wengi ki. Selalu diantos ki jam sabaraha wae oge bakatku cinta braib ah. Jati nangor manco selawas. Hatur nuhun pisan sadaya pangrojong nanti para manco mania sadaya. Kang Amin Aminuddin oge ti Garutna hadir manco selalu ki mudah-mudahan waluya sadayana. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa sadayana, panginten sakitu heula nya dongengna aki namit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancak.